بسم الله الرحمن الرحيم. Boga anak tawa incu kaderek tepuguh laku kedah didik buru-buru supaya bogaan ilmu wajib namilari ilmu tapi ilmu nanu perlu jang menerken tingkah laku ibadah moal tumamu tanpa didikan agama hirup nasa kama kama sok mawakan adoraka di akhir pasti cilaka dulur-dulur sadayana putra didik saenyana sena bisa ngarajina supaya bener hirupna niatan karena Allah rek ngahirupkeun agama Allah rek nanjerkeun agama Allah eta jalan sabilillah taya taktiker berjuang sangkan agama cemerlang iwal ngadidik putra urang kana hukum sina terang niat urang kade lepat tujuan dunia akhirat kade urang reka bengbat ku sistem bijil tibarat mun geus niru urang barat jadi lampahna maksiat warani nembongken orat ku Allah pasti dilaknat mun putra tanpa didikan sok nyieun ka berengsekan laku lampahna teu sopan kasepuan ngalawan akibatina tontonan eta jadi mangaruhan robahna ka budaknyaan jadi kosong pangajian gera di zaman kiwari loba budak nu tengaji kana ngaji api-api teu cara lalajo tipi lain nyaram nempo tipi tapi masing ati-ati kaderek ninggalkeun ngaji bisi teboga pangerti pangerti dasar agama ilmu na alim ulama mun tanpa ilmu ulama eta jelma kawas domba sapalih para sepuhna mun budak kedul ngajina teu aya tanggung jawabna
kitu di zaman ayeuna. Kiwari loba bibinjo barudak resep lalajo, komo mah aya video kana ngaji jadi poho. Barudak geus pada tengil kana ngaji jadi nihil, mimitina lala lilil tungtung nanga lagu tilil. Cek muda mudi matop di mana aya bioskop, komo aya selekta pop, ngaji mah jadi kasetop. Tuntunan jadi tontonan, tontonan jadi tuntunan, ayo nanggeus kenyataan, urang barat diturutan. Dulur di zaman kiwari masing bisa mawas diri, caketan para kiai putra didik senang ngaji. Kangjeng Nabi tos ninggalkan dua rupi ngaramalkan, nu dua moal nyasarkan anu bakal nyalametkan. Al-Qur'an nu kahijina, kadua sunnah nabina, sing page anjen nyekelna, kade anjen rek lesotna. Sareng nabi tos amanat, cekel sunnah masing kuat, jeng sunnah para sahabat anu tos kenging hidayat. Cekel aturan agama turut nasihat ulama, piwurukna tararima ngarah tekena kuhama. Turut ulama akhirat numawa kana maslahat, dunia sinareng akhirat supaya urang salamet. Ulama akhirat cerdik, mere papatah ngadidik, kana hukum leuwih telik, bari waro serta apik. Dulur kade arek milu turut kana hawa nafsu, milu ka ulama su mun milu anjen katipu. Cirina ulama su mawa hukum kana nafsu, aturan diliku-liku mementingkan esisaku.